Alhamdulillahirabbil alamin. Huwa alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faman radiya falahu ridho wa man sakhita falahu sukhط." Bapak Ibu para jamaah yang bersyukur dihormat, dimuliakan Allah. Pada hari ini jamaah yang sudah lama berteman dan berguru dengan saya di Majelis Taklim Al-Bukhari dari 2008, dan alhamdulillah sebagian jamaahnya juga ikut ngaji ke sini dari Margahayu. Saya juga baru tahu bahwa beliau punya villa di sini, dan alhamdulillah ini juga merupakan salah satu dari ikhtiar keluarga beliau untuk membangun dan membuka wacana ataupun lahan-lahan dakwah di Ciwidey. Insya Allah mudah-mudahan ada respon dari PC yang ada di sini. Mudah-mudahan ini jadi bahan untuk jadi karya. Mudah-mudahan kayak kapalnya, mudah-mudahan di arah milik, arah masjid sudah didapat di mana-mana. Insya Allah dari pengawasan sisi sawah itu asal di Australia, asal di Jawa gitu Pak, di luar negeri. Dan kita berharap mudah-mudahan walaupun kondisi dan situasi saat ini kita juga belum tentu dan belum menentu, karena berdasarkan data statistik Badan Meteorologi bahwa Indonesia sampai akhir Januari masih ada letupan-letupan tinggi yang terus akan bergerak setiap hari. Tapi memang ada Allah mudah-mudahan ada daya dan Allah. Kemarin kita mulai saudara lalu syurungnya abalu, terus mulai sebelumnya lalu syurung abalu. Biasanya orang ayamnya kabur di gunung ya hiji, biasanya ayam gempa, muka dua gunung pada letu. Tapi itu secara teori keraknya itu harus minimal 8. Jadi kalau ada binatang turun dari gunung lebih dari 8, itu indikasi gunung itu di sana ada tanda gempa. Begitu. Nah kemarinnya ngomongnya M4. Siapa yang lagi jadi gempa di kesehatan itu tukang bergeraknya sejarah. Ya. Kira-kira rumah. Nah, tetapi kita paling pokok adalah mudah-mudahan hidup kita ini harus berada dalam ridho Allah. Itu aja. Dadu lamun urang rek ngahindari maut da karana di mudah. Mesti ayeuna urang ada mau dulu jangan pun tanu supaya surat terlupa dan we hiji waktu masih tanu eta teh bakal dibudak ku Allah. Wa akhrajatil ardu asqaha. Dan nanti akan meletup, dan dia itu akan apa dibangkit ataupun apa akan dikeluarkan oleh Allah dari dalam, sehingga nanti akan terjadi sesuatu yang di luar prediksi manusia. Nah makanya ibu bapak, inilah yang harus kita harus kita lakukan. Yaumul ini Tuhan bisu akhbarha. Kita harus banyak tanah-tanah yang kita injak, dan tanah-tanah itu akan menjadi kebaikan bagi kita. Sebab mungkin si tanah itu bakal nyaritan kita di hiji waktu teh. Ketika si tanah itu ada gempa, ketika tanah itu kemudian terjadi sesuatu, di si tanah itu akan berbicara di hadapan Allah. Ya Allah, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, katanya. Kenapa? Engkau jangan siksa umatmu karena dia sudah menginjak tanahmu dengan amal soleh. Nah ini semakin banyak tanah yang kita injak untuk beramal soleh, yaumul idin Tuhan bisu akhbarha. Menurut teori para ahli mengatakan, urang teh hirup diciptakeun ku Allah tina tanu, dan harga sadayana tinu tanu Pak papelakanana engke teh sampeku sakapeung jalmi teh Bu Bapak urang teh sadayana ge teh dina naon ku tanu gitu. Maka nanti kita pun akan kembali kepada tanah. Maka seorang kiai mengatakan, Anda hidup jangan seperti langit, karena Anda itu sebetulnya diciptakan dari tanah. Jadi hidup teh tong luhur teuing, sabab urang teh tina tanu. Maka kelihatan nanti kalau ada orang yang takabur, maka dia itu akan bermasalah di dalam hidupnya.
Hadirin yang dimuliakan Allah, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Paman radiya falahu ridho, waman sakhita falahu sukhtu." Jadi kuncinya urang hidup di mana lagi kudu dipikari deui ku Allah. Ulah dipikar mewah ku Allah hidup teh pas naon sababna ulah kabas Abu Lahab. Abu Lahab kan nari ka maot rek dikuburkeun we tanu wae teu narima manehna. Ieu saha rek ngurus Abu Lahab semua menolak, orang ini menolak, orang ini menolak. Akhirnya Rasul diminta oleh anaknya Abu Lahab ataupun anaknya dari Abu Lahab, "Ya Rasulullah," katanya, "engkau aku perkenankan agar ayahku dikuburkan menurut info ataupun menurut kabar darimu." Cek nadi teh hese cenah. Ayat-ayat turun cenah. Naon sababna Abu Lahab ditolak ku tani. Akhirnya karena tidak ada tanah yang menerima Abu Lahab, akhirnya Abu Lahab dikuburkan di atas batu, ditinihan ku batu. Jadi Abu Lahab mah teu dikuburkeun, tapi nalika maut teh ditinihan ku batu di luhur batu. Kenapa? Saking tanah tidak menerima dirinya. Tah eta hidup teh itu. Urang mah insyaallah banyak. Tinggal lamun aya kiai ngantunkeun parabot eta teh lembur teh. Di dieu we cenah kurubkeunana, di dieu kurubkeunana. Ieu mah lain Abu Lahab mah bahwa ka ditu cenah. Bahkan teu eueuh narima dialungkeun ka walungan. Ya, dilemparkan dia ke mana? Dia dilemparkan ke sungai. Sehingga ada orang yang dia mati, kemudian apa? Setiap atau darah yang tercecer yang keluar dari tubuhnya itu ternyata bau busuk. Dia bau busuk. Nepikeun ka jelema teh mengurupkeun punya. Nah, ini artinya tergantung kita. Yauma idin tuhaddisu akhbaraha. Kira-kira loba anu nu dipicek ulang teh dipakai maksiat atawa ieu teh Pak dianu amal soleh. Da sebenarnya ulang ciwidey mah balalakeun. Anu dosa mah nu ngararadon. Nya, nu ngararadon di kota da urang dieu mah balalakeun. Saur saha urang di LGBT, nu LGBT mah lain urang lembur. Kamari udah di Cianjur, terus di Cianjur loba LGBT. Naon tukang mararacu LGBT kumaha? Nya, tukang macul di kebun di sawah apa LGBT di mana? Bapak cenah laras di dieu teh LGBT. Naon susah LGBT teh? Kan cek batur cenah bab seks bebas urang dia cenah ngapain ngarit gitu. Ya, jadi artinya dosa ya ataupun satu kampung itu, Pak, satu negeri itu sebetulnya anu maksiat mah lain urang dinyana. Anu ngaradon sebetulnya. Kita urang teh nu sarona teh ka bawah ieu di mana ya musibah teh. Manehna mah arinit hari itu urang di nu kabeunanganana. Nah, makanya di sini kita harus bikin sebuah balancing. Ada keseimbangan. Mereka membikin benci Allah, mereka membikin murka Allah, maka kita orang sini kita bikin Allah ridho kepada kita. Jadi jadi seimbang. Di mana engke loba anu migawe dosa di hiji lembur, urang lembur nama kudu leuwih saroleh. Ngaran teh saimbang. Keur mah loba jelema nu pami gawe amal salah maksiat, urang lembur ge sarua maksiat atuh dobel. Engke teh ku Allah teh jimpakeun beureum kitu. Dan itu kita tidak tahu. Saya yakin itu. Kenapa? Lihat dalam Quran surat Az-Zariyah. Jadi ternyata bukan kampung itu yang berdosa, ngan jelema nu ngadon mawa dosa ka dinya. Nah, ngingat banyak mun ulah sieudeun mineng. Ningali jelema nu mawa dosa di kotanya, urang malah aja we kabita malahan urang teh. Nanti bisa masalahnya. Kenapa? Karena kita ada apa? Ada bahan-bahan untuk menghalangi dosa itu. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, apa ciri orang diridhoi oleh Allah? Nah ini yang paling pokok. Ya, jadi nu pokok eta. Usah dari ciri jalmi dipikari ridho ku Allah teh kumaha. Nah, ini bapak ibu yang harus kita bangkitkan. Kenapa? Karena kalau sekedar kita untuk terus berwacana, kemudian menyalahkan orang, kita jadi capek. Urang lah tos tong nyalahkeun di batur ayeuna mah. Tos ayeuna mah urang kumaha jadi jelema nu dipikari ku Allah Subhanahu wa taala. Karena hadisnya sudah jelas, paman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukhtu. Siapa yang Allah ridhoi maka dia ridha, dan siapa yang Allah murkai maka dimurkai dalam hidupnya. Yang pertama adalah orang yang diridhoi oleh Allah adalah apa? Siapa? Yaitu orang yang selalu mudah mengerjakan apa yang oleh Allah perintahkan. Eta jami pikarido. Ya. Bu, jami pikarido apa? Dia selalu mudah melakukan sesuatu yang oleh Allah sudah perintahkan, yang oleh Allah sudah diberikan sinyal bahwa kamu harus melakukan ini. Ini gampil teh Pak. Erek migawe amal soleh teh, jangan ieu mah digampilkeun ku Allah.
Kenapa? Karena orang yang tidak diridhoi oleh Allah, orang yang sedang dimurkai oleh Allah, kebalikannya, yaitu apa? Lamun ayat tigaweun hade teh nibeura ngakukeun teh. Tah apa jalan anu anu murka mah. Ari ieu mah asa tinggal rasul ningali amal soleh teh. Bade urang ningali kenceng kana teh dua. Aya anu atoh aya deg-degan sakitu. Kuduna mah ningali kenceng teh urang teh sumanget. Ieu mah ngadon hapeun we deg-degan, alas jadi kenceng ngaliwat gitu. Jadi dirasakan kenceng mah apa di kalau merek nun merek jeung nu moal. Kenceng mah apa leuh Pak? Jeung rata-rata kenceng mah sok ngaweng dinu jelema anu moal ngasupan. Iya. Ya kenceng ngaliwat ka dieu, ulang teh deukeut-deukeut sih kan. Ari moal merek mah mana teu kudu tapi da kenceng mah secara psikologis apa dia? Jelema mah hareupeun urang Pak. Orang teh mikir diisetkeun era itu diisetkeun moal mere gitu. Akhirnya apa? Karena dia orang kebaikan itu sudah hebat. Orang berniat baik saja sudah dicatat. Eta teh efeknya kadinya. Modal aya jami ku rek ngaos lolan gitu teh. Itu sahana usahana lo deui gitu dina kaca. Tah eta teh disebut teh majelis taklim dulu loh gitu teh. Nya lo gitu nya. Lamun aya ustaz anu pikasebut ku manehna asup, lamun teu ngaleos tah eta teh dugikeun ka kitu. Jalmi nu dipikaridho ku Allah mah moal kitu, Pak. Kalau bapak ibu dipikaridho ku Allah, dia akan mudah melakukan kebaikan apapun. Gapil jalmi nu ieu mah. Ngagol asor wae naon wae kitu. Nya. Sok tinggal di piala dunia tinggal budak panggen satu. Tempo tahajud mah hese kabeanana. Nah, ngabelaan namanya hidup mutlak. Iya senang maroko, iya senang gitu. Ngabelaan bu. Kenapa? Karena emang kalau orang mau melakukan sebuah kebaikan itu tidak perlu ada perhitungan apapun. Kenapa? Karena manusia itu kan sudah diberikan oleh Allah secara otomatis apa yang kita lakukan itu akan kembali kepada diri kita sendiri. Jadi bakal mulih deui ka urang ieu teh. Apapun yang kita lakukan. Makanya dulu guru saya mengatakan seperti ini. Lamun anjeun melak tomat maka bakal keluar tomat. Lamun anjeun melak ganas bakal keluar ganas. Lamun anjeun melak apel bakal keluar apel. Tidak mungkin ibu bapak melak salak keluarna apel. Moal dipaksakeun hayang apel ge moal bisa keluar. Sabab biji yang Anda tanam adalah biji salak. Urang sami Pak eta teh. Makanya yang pertama bapak-bapak gue aya kahadean cing gampil. Lamun bapak ibu gampil ngalakukeun hiji ka depan lamun saya berarti keur dipikaridho ku Allah. Tapi lamun berat berarti ieu teh Allah keur nukanewa ka urang. Nah, itu yang pertama. Alhamdulillah kusin beuring katingal di jamaah di tara lebih. Aya ruti Cipela ka dieu nya. Nah, 2 jam sampai di ditu ka dieu. Gancang kene sibuk bisa jam 1. Padahal Cipela teh Ciwidey gitu. Tuh aya di mana? Di Gambung sore teh itu lumayan alhamdulillah. Tah teh Pak digampilkeun ku Allah teh. Padahal urang teh geus teu mikir biaya. Nu penting mah hayang pangajian, hayang tolabul ilmi, aya hakahadean diudag bukan di naon margina. Karena Allah keur diparido ka urang sakitu we. Engke jalan anu ku urang dilalui teh eta teh aya di doa Allah we terus. Allah ridho, Allah ridho, Allah ridho. Hiji waktu dan silakan disalametkeun ku amal utama. Itu yang pertama. Bu, ridho bu kacaroge bu. Ibu ridho kacaroge. Terkadang gitu. Kan? Asa ini alawang ini pangajian. Pak ridho ka bojo. Sok eda penjauh mah ada mah. Ya. Ibu ridho. Bu ibu ridho ku cara ke ibu. Nyariran ngawal. Nyariran. Kieu maksudna simkuring harus gitu. Kalau kita ridho, kebaikan apapun ataupun ketika disuruh menyuruh kepada kebaikan mudah itu. Tapi lamun geus teu ridho mah hese. Nya. Peragi mawa cai atuh. Da teu berat atuh cai teh atuh. Peragi sagelas. Nya. Tapi kurido mah tinggalnya, kurido mah sagalon we udag. Pekel ka dieu keun sagalon. Cepret. Nah, abdi marido, ta eta ridho. Da ngeureus teu ridho mah tinggal di sagelas we. Mah eta teu pangnyanakeun cai ka dieu. Ah, ku sorangan geus 11 subuh sorangan tuh. Naon sababna karena tidak ada keridoan.
Tapi nah apa ditiwaran urusanes mah sakapel lain sagelas nu dibawa teh nepikeun ka sagalon digoda ge dikunyah sabab naon kadi tu marido kadi mah teu rido gampang sakitu we model nu bobogohan jeung serumah tangga eta teh beda ridona teh geus teh keur bobogohan marido wae atuh so bakatin ku itu ti soledat teh digampung sakitu we panas rumah tangga mah tong baru ti soledat Pak ditulung jadi anak we nah sabab akan geus sepeda konsep dan simpul sok nerangkeun nya ari keur bobogohan makan segala di bawah atuh Pak roti bakar tinggal martabak sate dirikit ulah malam minggu dari apel sieun teu ridho calon mitoha tuh tinggal begitu rumah tangga 2 minggu tidinya roti bakar martabak ngelungit sate ngelelep naon sababna karena sudah ada perubahan. Kenapa? Ayeuna mah geus aya sieun di karidor jeung henteu karena apa yang dilakukan oleh dirinya sudah tidak berhitung seperti itu. Makanya ketika orang sudah diridhoi oleh Allah akan mudah melakukan segala sesuatu. Eta mah gampil. Jangan pangmeserkeun minyak jeung ka jalan eta kadieu ka warung da budak pa dititah teu ridho atuh. Hese we murah kali teh. Naon sababna? Da eta buktinya. Da eta masih kitu geus sajang indungna nitah padahal teh jauh Bu. Peraje Pak kadinya gerak ka jalan tapi budak da teu ngejak atuh. Telepon teh ku kabogohna. Di Siwali. Nuju naon? Nuju ngadaweun. Ieu cenah jemput ditu di mana? Di Siwali ini. Jemputna neng. Oh itu atosan atuh. Maider teh mawa motor bari nyieun ka babaturanna. Sabaraha kilo ti dieu ka Siwali ini dimudah naon sababna? Ridho. Ridho eta masalah. Jadi lamun aya ngurangkai ku ibu ku bapa ditiwaran, terus si budak teh hese teu ridho. Teu ridho eta budak. Da lamun ridho moal ulusur, malahan manaroskeun, mamah bade liwaran naon? Ieu abdi nuju sahase cenah. Bapa bade liwaran naon? Abdi nuju sahase ku ridho mah dibukakeun hate. Tapi lamun teu keperidho, hese rek kalakukeun naon ge. Makanya nanti ketika menyuruh anak bikin dulu sebuah keridoan agar anak itu ketika ridho dia gak akan mudah. Da gampil sakitu we. Lamun budak hese dipiwaran ku urang eta teh aya nu leungit, hiji mahabbah, 2 ridho. Sakitu we. Mun leungit mahabbah jeung ridho sok hese budak dipiwaran ku urang. Ngong adan Allahu akbar. Nu dipikaridho mah gampil atuh Pak. Naon margina? Boro-boro ngadenge adan, can adan geus di masjid sakitu we atuh. Abah dari mana? Masjid cenah. Di dieu mah teh parugu goler-goler. Atuh ka masjid teh ngagoler deui we. Dia datangina kitu kitu. Modean ngaji bade ka mana bade nyaos cenah. Cenah di imam cenah di urudan ku incu. Pengajian teh ada mudah we dina pengajian teh. Karena apa? Karena sesuatu yang kita lakukan mudah itu karena dipikari ku Allah. Ya, alhamdulillah. Sok ayeuna ninggal urang naon wae kasayang dipayuneun cing ridho ataupun cing gampil ngarah dipikari ridho ku Allah. Kemudian yang kedua, siapa orang yang diridhoi oleh Allah? As-sakinatu indal musibah. Orang yang tenang ketika dia kena musibah. Awas pada hese gitu. Lain sabar, tenang. Da sabar mah, wah atuh mah sabaraha. Tapi tenang heula. Sok geura nyimpen kunci rek di mana? Da hese teh Pak dengan kunci teh. Begitu misalnya, di mana kunci segitu tadi di mana? Da eta ieu begitu salat Allahu Akbar dua kapanggih. Awas eta lain salat dengan kunci lain. Tapi lamun jelema geus tenang biasana masalah teh sok beres sakitu we. Da anu mawa masalah teh beres mah teu tenang. Makanya orang yang kena musibah kan kita punya masalah. Dia punya masalah. Makanya ketika dia punya masalah, apakah ada unsur sakinah? Tidak. Ada unsur ketenangan? Tidak. Kenapa? Karena tidak mudah orang untuk tenang ketika dia kena musibah. Maka ibu, bapak, Rasul mah lamun anu kamusibahan henteu nyebarkeun kieu cing sabar, engke ge digentosan ku Allah. Henteu Nabi mah. Nabi mah teu kitu, Pak. Tapi Nabi kalau ada yang kena musibah ditanya, "Apa kebutuhan kamu?" Supaya dia tenang. Dan ini terbukti sekarang kemarin. Di Cianjur banyak yang dia itu di trauma healing. Begitu di trauma healing, Pak, si ibu-ibu, bapak-bapak barudak di trauma agar dia tidak mengingat kembali bencana itu. Ternyata beres di trauma healing. Kumaha walarana? Sajam senang sugan terek mere duit. Jadi yang dibutuhkan mereka apa?
Aya kikieulan abon wah sajam nesan beres teh lare cing lareos. Nah, cenah ngadon cing lareos asupan teh mere duit tuh kitu. Mata ibu bapak teu enteng lamun aya nu kena musibah urang diwartosan teu enteng teh. Kantunkeun ku bojona, cek urang teh joget, Pak Haji cing tenang we. Pak Haji kalem we cing sabar. Ieu teh Allah langkung nyaah ka Ibu Haji, keudang kege digentosan ku Allah anu langkung kinclong. Sok cobian Pak. Cek Pak Haji teh, sok cenah ka bapak tuh. Pamajikan bapak nganturkeun, entong cenah ka abi. Eta teh da teu enteng atuh. Kartos. Ibu ge sami sok bawatahan dikantunkeun ku carogena cek ibu teh, ibu cing sabar we teh ieu teh cenah ujian ti Allah, Allah langkungnya ka ibu cenah. Insyaallah engke bakal digentosan deui ku langkung sae. Sok lamun keuna ka ibu. Sok cenah ibu salaki ibu maot hoyong teu entong laka cenah abi mah tuh. Artina naon teu enteng. Model anu mamatahan anu poligami. Sabar ieu teh cenanya ti Allah ieu teh cenah keun da ieu takdir Allah neng mah insyaallah fi surga cek sinenya teh sok atuh ka salaki ibu entong salaki abdi mah tuh naon sabarna da hese masalahna nya ini enggak mudah. Makanya ibu bapak menemui orang yang kena musibah apa? Lihat dulu dia, bikin ketenangan diri. Apa yang dibutuhkan oleh dirinya? Kalau dia butuh uang, kasih uang. Mau rantai Pak, kemudian diajak ngaji, beli duit teh 50.000. Wah, eta teh atoh budak teh. Asik tah eta nu kieu anu disebut healing. Tah, healing teh ketika ada sesuatu yang membuat hati dia kacau, jiwa dia tidak tenang, ditenangkan oleh kita. Jadi healing mah lain piknik. Lamun healing piknik berarti cimide healing terus. Nah, paling berpiknik gerama ari berpiknik gerama nyarudat atuh keur piknik maka merudat pangaranna ge healing. Healing itu artinya pemulihan jiwa dan orang ketika akan dipulihkan jiwanya itu beda-beda. Itu beda-beda. Kenapa? Karena kita harus pintar memahami situasi. Karena tidak setiap orang yang kena musibah itu solusinya sama seperti si A. Walaupun si A sama ditinggalkan oleh suami atau anaknya, tapi solusinya belum tentu sama karena setiap orang kejiwaannya berbeda. Saya pernah menangani orang yang ditinggalkan oleh anaknya itu sampai 13 tahun anger we emut wae kaburang kalihna anu pupus. Dugikeun kaina ustad anu teu ical keneh cenah 13 tahun pun anak pun lancik mau pupus kamari 2 tahun dijual ical kupun anak mah henteu artinya ditinggalkan walaupun satu keluarga ternyata itu tidak sama cara penyelesaiannya. Jadi ciri yang kedua orang yang diridhoi oleh Allah adalah apa? As-sakinah indal musibah. Ya, ketika kita tenang ketika menghadapi musibah. Allahumma syaiban nafi'an. Mudah-mudahan lungsurna hujan ieu cing jantan manfaat ka urang sadaya. Rasul mah upami lungsur hujan nangis Pak. Rasul upami lungsur hujan nangis. Ulah bisa uang. Cuy, itu balik. Satu, para sahabat Abu Darda bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang menyebabkan kau menangis ketika turun hujan?" Kata Rasulullah, "Aku tidak ingin air hujan itu akan membinasakan umatku, maka aku meminta kepada Allah sambil menangis. Mudah-mudahan air hujan ini tidak membinasakan umatku seperti kepada umat Nabi ini." Tuh, urang mah tinggal diturunkan ke Rasulullah Pak. Lalu yang kedua, kenapa engkau menangis ketika turun hujan? Karena aku melihat bahwa air hujan ini akan mengkifarati dosa orang yang kena dengan air itu. Jadi namun urang tak kecelakaan si hujan, ngiparatan dosa urang. Mata kayak ibu lamun aya salaki hujanan eta teh kuating loba dosa. Nya. Si bapak kunaon ngejauh hujanan, oh nya loba dosa. Nah aja lain ngaja hujanan ieu mah Pak keur menghindari dosa, bukan. Kita kena air hujan tidak sengaja, itu ngaparti dosa. Yang ketiga, kata Rasulullah, air hujan yang kena kepada tubuh kita kalau tidak disengaja itu akan mendatangkan satu rezeki bagi kita. Sakeclak jadi sarezeki. Gitu. Maka mau menuju di Serang kehujanan Pak, keun we moal naon? Buating eta teh keur panen bulan bakal cekil. Alhamdulillah. Tah tak usah diranjeun haja. Ngarah teu mikiran balik. Kene ustaz teh mikiran balik nama aing. Kumaha balik ya ini hujan. Tuh. Karena begitu. Yang ketiga. Siapakah orang yang diridhoi oleh Allah?
Yang ketiga adalah orang yang dia itu tidak khawatir menghadapi hidup yang akan datang. Jelema anu dibikari ku Allah tidak khawatir menghadapi hidup yang akan datang. Ibu bapak tong mikiran nu kaharep lah nah. Capek-capek atuh dah. Maka di luar prediksi seharusnya kemarin katanya gempa itu nyeret ka Kenca Bandung saya Pak. Tapi dikersakeun ku Allah nyeretna ka belah ditu. Jadi lain kayak ngasih anu. Lamun ka dieu mah tos saya batu sadena disebutkan di Bandung Raya. Bandung Raya itu kan Kabupaten Bandung, Cimahi, KBB, kemudian Kota Bandung, dan diperkirakan 5 juta manusia pada waktu itu. Lamun gempana ka Bandung, saya 5 juta ngalanturkeun. Tapi dikersakeun ku Allah nya keneh Bu. Urang dipikanya keneh ku Allah, ternyata si gempa nyeretna ka ditu, janten we urang Cianjur. Naon margina? Nomor 3. Ibu bapak jangan nu dipikari ku Allah mah dia hidupnya tidak khawatir untuk masa depan. Mata Rasul dina hadis Muslim, aya orang anu hese keluar tina rahim ibuna, naon sababna? Sabab inung bapakna. 2, hiji loba kasieun. Orang teh kira loloan. Nah, pasnya kumaha nya budak sakola, ayeuna wae maha cenah asup ka TK teh, ieu padi urang geus orokan deui ceuk orok teh. Kumaha teh erek mah. Ya, jadi orang terlalu ini pancet Nabi kan si bayi dia akan malu keluar dari rahim ibunya karena orang tua banyak ketakutan dalam menghadapi hidupnya. Mata ayeuna mah ngajuru loba nu disesar, naon sababna? Loba kasieun ayeuna Pak. Loba kasieun Bu ayeuna mah budak ayeuna mah. Pada kapungku mah tinggal murah kali teh Pak ngaju abu bobot teh sabaraha? 18, 15. Naon margina? Karena orang tua dulu punya prinsip apa? Loba budak, loba rezeki. Ayeuna mah loba kasieun, neng tong loba teh budak teh naon sababna lieur cenah tuh. Jadi we budak can kaluar, lieureurna mah geus ti heula datang. Allah teh kekere lawan Pak tuh. Geus pembukaan 7.000 jokan hiji deui. Nah, tadi disnolot sirana ayeuna geus beda deui Pak. Kenapa? Karena nanti kata Rasul, orang tua yang takut anaknya itu keluar untuk masa depannya, ada kemungkinan si bayi itu dia akan malu keluar dari rahim ibu. Malu dia untuk keluar dari ibunya. Nu kadua, naon margina si orang ku hese keluar karena dia melihat maksiat dari orang tuanya. Jadi lamun si orang pun ningali kolotna loba maksiat, si orang ke cek Nabi bakal hese kena keluarna. Akhirnya si orang teh pikiran loh gitu, tungtung aku mah erek moal. Karena dia malu orang tuanya melakukan maksiat dan orang tuanya loba kasieun. Tah bapak-bapak ibu-ibu, mayunan kapayu tong seueur kahariwang. Urang masangakeun deh, da baheula ge urang teh geuningan teu mawa naon, mah nya ayeuna urang rek mayun ka Allah jadi kudu mawa sagala. Dan demikian lagi buligir atuh upah, mata urang teh bakal buligir deui ieu teh wangsul ka Allah teh ieu teh. Sadayana ge bakal kitu, tapi ternyata tidak enteng menghadapi ini. Kalau orang yang dia itu dimurkai oleh Allah, gegebegan we hidup teh 2023 sudah diprediksikan bahwa kita akan mengalami resesi ekonomi di mana setiap orang itu akan mengalami sebuah apa? Tatanan global, engke mah duit teh hese, jelema teh busna loba nu sangsara engke 2023 ieu teh tos diumumkeun. Tong dipikiran Pak, naon Desember lagi can tamat. Mata kamari nu naroskeun, Ustaz, nah hanya rata-rata cenah bencana teh rata-rata Desember sebenarnya di Indonesia mah nepikeun ka Januari. Bohongana aya lagu Desember kelabu. Nah, jadi Desember kelabu dinyanyikan wae ku ibu-ibu. Jadi ibu ngapa-apa ngidin Desember teh kelabu we. Maka Indonesia mah kitu da lagu eta. Naon margina Bu? Da lagu mah Pak lamun diresapi eta teh jadi doa sakitu we. Maka ngalagu mah ulah asup hate sok kajaradian. Eta ayu ting-ting deun ka ayeuna salakina salah alamat. Nya geus 3 kali kawin dia salakina teh palsu wae. Sabab naon da eta kan nyanyina ge ada salah atau alamat yang palsu tuh gitu. Betaria Sonata kan dicai dan ku salakina da kumaha pulangkan saja pada orang tuaku tuh balikeun salakina. Nepikeun ka ayeuna aya artis ngontrak ti mimiti jadi artis saha laguna termiskin sedunia. Ngontrak ieu mah nepikeun ka ayeuna. Mata lamun rek nyanyi kade ulah make hate bisi kajadian. Kajaba lamun nyanyi nu positif bakal membang apa dan itu bakal jadi doa. Makanya kita ibu bapak harus betul ke depan itu tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena udah ditentukan oleh Allah.
Kada kurang kudu mikir naon. Nah, kumaha engke ya 2000 2004 ya tahunan itu apa. Bada ibu bapak murang kali sakieu we. Pangusieun ayeuna murang kali ku HP. Engke ngeureun sorangan HP mah. Lila usah gimana ya saya menghadapi anak katanya dengan gejala gadget sekarang engke gemul nyalira. Dari mana tahunya? Ayeuna TV pas dikit katanya. Oh, ayeuna mah mun teu di kita mah itu artinya ada perubahan itu. Akan ada perubahan di kita yang kita tidak tahu. Pasti nalago TV teh bisa langsung cetrek ayeuna mah teu bisa. Kenapa? Karena ini digital. Oke, iya itu bakal kicau. Malah diprediksikan katanya 2035 orang sudah tidak pakai HP. 2035. Buat hiburan aya kayaknya 2035 nya. Tah, anu umurna geus sarot ayeuna. Moal kaki Pak, buatin nu aya 70, 75, 77, dugi moal 2030 tidak tahu. Karena nanti orang ini pakai chip dimasukkan ke sini. Dilebetkeun tadi mungkin hasil HP. Sini jauhi kemudian disimpan, di software disimpan di kornea. Jadi orang tidak kelihatan bendanya, tetapi dia seperti main HP. Oke, mah gitu. Jadi dilebetkeun ka dia dan ini sudah diuji di California. Di California ada satu daerah yang dia katanya HP-nya sudah tidak ada dan orang itu ngobrol tanpa kelihatan membawa benda. Jadi di jalan teh nggak ngobrol, tapi dekat tinggal bendana. Paduran kapungkur ya ke, lamun di jalan aya ngobrol batu da teh anu oke mah. Oke mah gaya lo apa? Mata kan salah Pak. Bapak batur kan. Ya. Karena emang sudah apa? Ini sudah masa yang seperti itu. Makanya ibu bapak jangan khawatir menghadapi ke depan. Kita tidak tahu. Ya, orang yang dia itu selalu khawatir untuk menghadapi kehidupan yang akan datang. Itu sedang dimurkai oleh Allah. Sedangkan orang yang sedang diridhoi oleh Allah, orang ini dia tidak khawatir dengan kehidupan yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Mudah-mudahan ya Allah abdi manangakeun we bade hirup model kumaha ge abdi mah dunia. Buktina ayeuna geuningan teu burung we, urang ge gaduh bumi, gaduh motor, gaduh kendaraan, gaduh tanah, eta teh hati teu pernah urang prediksikeun. Itulah yang ketiga. Kemudian yang keempat, siapa orang-orang yang diridhoi oleh Allah? Orang yang diridhoi oleh Allah adalah orang yang dia selalu dekat dengan orang yang diridhoi oleh Allah. Jadi babaturan teh sare, tapi teh keur diridhoi Pak. Tapi lamun aya jami ketiganya katingali ku siga sukses, tapi deket jeung jelema-jelema jahat kade Pak. Tong atoh ngeuli jelema nu kitu. Naon sababna? Deket jeung jelema nu tara salat, deket jeung jelema nu tara ibadah, deket jeung jelema anu loba maksiat kade. Nyadi katingali brek sagala katingali, mobilna katingal, imanna katingali. Alhamdulillah sanapun anak mah tingali, mudah sagala boga, tapi ditingali teh babaturanna jelema jahat unggul. Tah jalmi ieu teh keur dipikari ku Allah. Usah alhamdulillah pun anak mah senang kejaduan naon udah lipat we di jero masjid caket teh sedang jeung muadzin caket teh jeung jami nu tahfidz Quran eta teh keur dipikari do jalan teh Pak keun bae ulun naon ge tapi ieu jami teh deukeut jeung jami-jami saleh. Kalau saya menghitung Pak secara teori jujur Bu kalau saya menghitung jadi ustaz nanti galinya ya kudu mikir heula putih Pak merek ngangan materi tinggal Bu nyanyi nggak jadi artis tinggal lagu 150 juta dibayar balik lagu lagi ke yang dompet dibayar 150 juta usaha mah mikir lagi tipe-tipe dengan materi teh can kudu maca kitab can kudu maca ieu aya lumayan 150 juta kan lain teh aya tapi kumaha kan bae penting mana dipikari to cik Pak lamun arek tapi model gitu dibayar 150 juta nular aja na kumaha pasti ngari nu mah tuh nya nu ieu Pak giring bisik jadi ieu da gampang sakit teh ngukurna aya pun teh rek pangajian deui kan aya nu aya mah cerita aja tapi cara aya sokan boleh pengajian lak-lak ge paham lah aya tuh rek ka mana jang narek ngaji kan usaha lucu baru ngacai tapi rek ngaji masih jalan di katingali. Kenapa? Karena orang nanti semakin dekat dengan orang yang diridhoi oleh Allah maka dia itu sedang diridhoi oleh Allah.
tinggal si Umar bin Khattab babaturan jadi saha eta jelema eta teh bakal mengaruhan kana ridho jeung ridho Allah. Tah eta nu kaopat. Empat tingkat ibu-ibu ada. Semua. Iman itu iman. Iman. Pengetahuan iman. Kembali. Terakhir. Coba lagi sendiri. Kembali. Siapa orang yang dia diridhoi oleh Allah? Yaitu orang yang dia senang mencari ilmu agama. Ya, man arada khairan yufaqihu fid-din. Barang siapa yang dia diberikan oleh Allah kebaikan, maka barang siapa yang dia diridhoi oleh Allah, maka dia akan dipahamkan dalam mencari ilmu agama. Digambilkan walau terbilangnya ilmu agama, takkan Pak jalan dikali itu begitu. Tapi ayah jami dengan sakitu di hari nanti Pak, ataupun peluang ilmu itu banyak, dan ayah nanti. Segitu pengajian dengan ngagajel dan ayah ngarang ilmu agama teh. Kitu we duduk pilarian teh ilmu ngadunyaan anu dapat anu bakal ngabeungharakeun dirina. Begitu diajarkan agama. Budak ngelakukan ngarengkah awas Pak, lamun aya pun jami nu model kitu ku Allah teh keur dipikari do Allah Subhanahu wa taala. Jami nu dipikari do ku Allah bakal caket, bakal gampil di mana niat ilmu agama. Maka dalam Al-Quran wa'adallahu mu'minina wal mu'minat, kata Allah sudah menjanjikan bagi orang-orang mukmin dan orang-orang yang mukminat apa? Jannatin tajri khalidina fiha abada. Mungkin Allah bakal dimudahkan dalam berbagai aspek termasuk dia thalabul ilmu. Hadirin alhamdulillah dan Allah, saya memberikan materi ini untuk membuat sebuah pagar karena Indonesia ini rawan gempa. Indonesia masuk 10 negara yang rawan gempa. Dan Indonesia malahan termasuk dari 10 negara yang nanti kalau ada gempa yang dahsyat itu kematiannya di atas rata-rata. Berarti bapak-bapak ibu, saya sudah tunggu di pikiran urang. Tenang, nama sahabatnya, mana urang saya di Indonesia. Kalau ibu bapak ingin selamat untuk tidak terjadi gempa, pindah ke negara yang memang rawan gempa. Denmark, Jerman, kemudian Arab Saudi, itu negara-negara yang itu kemudian tidak rawan. Persoalannya, udah kalau diri itu rek naon. Ngadol ulang begitu. Yang ulang itu tinggal liburan ke Indonesia. Orang Arab banyak yang ke Indonesia, orang Jerman banyak yang ke Indonesia, orang Eropa banyak yang ke Indonesia. Walaupun Indonesia itu rawan gempa, tetapi ternyata kita bisa menikmati. Nu penting menu tadi asal dipikari doa Allah. Dan dengan ibu bapak orang untuk menghindari supaya tidak terjadi seperti itu, mereka mana lompatnya dan mual biasa. Untanya ya, pusat dibugikan. Ada video viral ini dari seorang ustaz yang mengatakan, tuh lihat Brunei Darussalam. Brunei Darussalam kenapa dia tidak gempa padahal berdekatan dengan Kalimantan? Padahal Kalimantan itu adalah negara ataupun masuk negara Indonesia yang rawan gempa. Benten deh Pak, untuk menghubungkan orang Brunei pada pemimpin soleh tidak bisa seperti itu. Saya mengakui Brunei Darussalam menjalankan syariat, tapi masalah gempa bukan urusan itu. Di Singapura, ya, di Singapura, ya mau gempa. Walaupun di Singapura mungkin orang-orang lebih dari kita Pak dalam melakukan sesuatu, malahan banyak yang tidak percaya pada Allah. Tapi di Singapura memang keayaan gempa. Termasuk nanti yang mengatakan bahwa katanya Brunei karena dia walaupun berbatasan dengan Kalimantan, perlu dicatat Kalimantan ini subduksi ataupun pusat gempa tidak ada. Jadi walaupun ada di Indonesia, Kalimantan, Papua bakal sering gitu. Jadi tak ada hubungan dengan pemimpin. Dan orangnya diganti presiden, anggar. Oh ini mah yang lain. Tuh, nah ini ada ganti presiden, ganti panes nuju SB, maka mau Pak. Nuju SB ya 2004, kemarin berat 24.000 orang meninggal dunia ketika pada waktu itu ada gempa.
Ketika di Aceh ada tsunami, itu kan kenapa? Dari masalah presiden gempa. Orang aya di Indonesia waya we rek usaha presiden di bakal aya wae saat itu. Oke, 2024 nya ganti presiden, sing bakal ini. Kenapa? Karena belum tentu. Karena kita berada pada negara yang rawan gempa. Maka ibu bapak sawios tong dia mutanya, kalau saya cari ciri-ciri tong parina. Di sini pikiran, maka kayak ini jawab ini simpuli. Usah di sana uang saja di Indonesia teh, mama hari kawan di Indonesia, kita hari kamanan mah, dari kagak dulu gitu. Bukan aja lu kayak di Indonesia. Atau saya pak di dia cari ku ulang kemana-mana. Kalau saya cari di dia, simpul menuju ngawas aku tinggal, menuju ngawas pas menuju gempa di ayu, menuju kawasan dia dimakin. Ayah ini jodoh itu tak, ini jodoh bukan awal kebiasaan. Langsung balik ayah nabi mau cipta, ayah gempa usah ayah ini. Aku cari mati dalam kalau mau jihad itu bisa ia jadi sakit susah siun awal kabiangan dari apa tuh simpul ini rumah lu ya ada gimana pak dari sawah dan manusia dia bisa dari ditinggalkan nggak itu ya jadi bagaimana kita menempatkannya nu penting ada Allah sakit itu kayak kan lima tadi poin-poin itu hafalin bapak. Satu, mudah melakukan kebaikan. Yang kedua, dia tenang ketika ada musibah. Yang ketiga, dia itu apa? Tidak khawatir untuk kehidupan yang akan datang. Kemudian yang keempat, selalu dengan orang-orang yang diridhoi oleh Allah. Dan yang kelima adalah apa? Dia dimudahkan oleh Allah untuk mencari ilmu agama. Lamun anu lima ieu aya, insyaallah paman radiya faqatu billah. Tapi lamun anu lima ieu teu aya, paman sakito faqatu suku. Kalau Allah kasih murka, maka akan dimurkai oleh Allah. Maka Al-Quran surat At-Taubah 72 mengakhiri pertemuan kita kali ini. Mudah-mudahan diberikan oleh Allah. Mudah-mudahan niat ulang sadayana mengkol di tempat itu betul-betul akan mencerminkan bagaimana Allah menurunkan ridho kepada kita. Buka Quran surat At-Taubah ayat 72. Mungkin itu bapak ibu bakal pernah tidur bakal ayat dan dipilih Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin anu dimuliakan Allah, tak usah banyak tahu berani supaya sudah tong seueur kasieun keun ulah tuturkeun skenario Allah. Bagaimana Allah akan menentukan nasib kita ke depan dan takdir kita yang terbaik. Mudah-mudahan kita selalu dihidup oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tadinya dengan Tuhan Allah di orang sampai yang tepat. Maka proses itu lagi di pengawasan. Aku umum sadayana panayat ini saat itu antara fasilitasi kita. Mudah-mudahan ini semakin makmur masjidnya dan semakin akan ada peluang-peluang jariah untuk ke depan bahwa nanti pengajian yang akan datang kita laksanakan lagi di tempat seperti ini. Terima kasih. Usul bulan itu apa itu sudah memang itu kajian lagi. Pokoknya tapi nggak apa. Yang penting Allah sudah memberikan berkah bagi kita semuanya. Nah, saat itu cakapnya simpulin wabah ke tengah, mungkin bisa dengan 12 gitu. Ya, bisa dengan 12 gitu. Jadi insya Allah nanti kita bertemu kembali. Ibu mana? Bagaimana unsur bola di dia awal ini bola di dia mana? Bagaimana lu gimana? Mana? Nah, para di dia ini angkat apa? Angkat di menteri hujan mana? Simbol yang kemudian acara di Bandung pada asar insya Allah kita tadi. Kemudian mudah-mudahan PC Narsis Sindi yang membangun semakin sukses, semakin lancar dan acara-acaranya semakin bagus. Insya Allah nanti hari Selasa jam 9 ada seminar di Cetawala di Masjid Agung kalau tidak salah. Ada seminar anak nanti pada hari Selasa jam 9 pagi di Masjid Agung Cetawala. Oke, terpandi Ayah Lapos mudah-mudahan terpandi sangat baik. Saat itu Ustaz kemudian mulai pagi